warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore brotherku. Kembali lagi di channel Bodor Hasil. Benar ya. Dan dibalas lagi ya. Dibalas karena Sok, pertanyaan ini kau pernah lah orang ini manuk naon anu huruf E na aya 3 entong. alah hiji eta mah aya na ge Oh, tilunya. Namanya manuk naon hurufna E. manuk naon nu huruf E na aya 3 Elang. salah elang man 2 man mana eleleng salah Manuk naon hurufna E nya. oh palsu Eta piit. lain Lupa tuh. Manuknya manuk. Manuk. bola tuh Manuk naon hurufna E. manuk naon nu huruf E na aya 3 Oh, nu huruf E na aya 3. Ih, hararese bae mere tebakan teh. Lima siga nu kumaha gitunya kapahaji teh. Mere tebakan teh. bukan orang ge embung atuh ngaratak uyah mah da ya ki ngaratak uyah mah teu ngeunah mending ngopi ngaratak uyah E nya. Eta si Herman. lain ya manuk Ai hararese. geus asin Geus asin lah. asin manuk bango Nama ke Bang? kan aya laguna geuningan sang bango sang bango Eta mah ngaliurkeun pisan barudak wagoy jawabanna teh. Emang geus. bener tuh aya laguna pada tak teu diguyup kopi Ini gitunya jawaban teh wagoy jauh-jauh ka mana-mana tapi heueuh. Sang bango sang tuh bango. enak tilu pan Ih, jawaban teh siga warkop teh geuning warkop DKI. Nyeleneh. Jadi kumaha yeuh tak uyah. letak deui uyah wayah nama can kabeureuyan teh uyah Yalah. Tak uyah ge paling ge rombeheun gerak. Gurih wagoy. sok ini sok ini jadi wah Aya.